Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui barawargi sareng pribados Kang Nacep dina channel Nacep Tilu JS. Kumaha para wargi dararama untuk mugi nya sadayana sing aya dina kasehatan lahir sinareng batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pilih aya wargi urang ayeuna teh nuju teu damang urang sami-sami atunya ngadungakeun mugi enggal damang deui sacara bihara-bihari. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina danget ieu pribados teh sejak mangdongengkeun deui nya naraskeun hancagarapan anu kungsi katunda eta dongeng Sunda anu jejer cariosna teh si Onyel mangrupi karya pangaresana Dadan Permana nya. Kumaha atuh cenah yeuh kajucungan caritana yeuh ayeuna teh lebat kana episode 11 nya. Atuh supados jentre mah urang sami-sami ngadangukeun nya nging sateu acana pribados teh nada bantosanana kanggo di subscribe, di like, di komen, sareng di share. Atuh supados teh nyangkolong kana waktos mangaitna kana wanci urang Bandung anya sami-sami ngabandungan ya kumaha cenah kajucunganna carita si Onyel. Wilujeng ngadangukeun. Tapi pun bener impian si Mang Adul kitu mah. Atuh tetela sarua jeung uwing eta mah. Ceuk si Onyel harita nyarita ka Eyang Nurjati. Atuh nu ngajawab teh ngan saukur ku dengena sorak kopi di uyu. Surupu kadenge Eyang Nurjati teh nyuruput kopina. Kadenge Eyang Nurjati ngarenghap napas panjang. Ya ari jadadina mah Eyang teh hoream ngabahas perkara kieu teh. Atuh da sabab lain pikeun catureun ari perkara kieu mah. Ngan ari pikeun ngarepehkeun ngapanajaran hidup duaan mah nyepek bae ku Eyang dedek dilakonkeun. Ceuk Eyang Nurjati bari nunda cangkirna. Cikan ye Eyang dedek nanya na ilai ngurumah sade ngadahar sakumaha nu diimpikeun tadi. Ceuk Eyang Nurjati ngabalakan ku pananya ka si Onyel. Rumah sawing mah pan malah uing mah nyarita Eyang. Kan palebah anu tadi nu teu rumah sama perkara terong jeung uing ge. Kan ari ceuk si Eyang terong teh nu dibagsuna endog mah nya rumah satu uing teh itu endogna ge aya keneh. Ari abdi Eyang kumaha tuh? Da abdi mah teu rumaos. Teu kumaha wantun teuing kumaha nya? Boro-boro ka wantun ngaganggu. Asa ada ringis temenan atuh da bade ngahuru biru nu karitu. Tapi ningan abdi ge bet sami Eyang nyorang impenan samodel kitu. Ceuk Mang Adul harita milu nyarita. Make jeung teu rumah sasagala maneh mah apanan maneh oge sia sarua ngadahar bakakak pamere uing ningan. Ceuk si Onyel harita teh nemalan bari geus seuri. Nah, lain bakal di mah da teh nya. Ceuk Mang Adul tumanya wangun nu semureuwa. Nah, ari maneh nyahain atuh. Pugu ge eta teh pan-panimu tina hanapeun tangkal nu gede. Ngan pas kuing tidahar kabeh.
Uing mah nyaah we ka maneh. Nya we ku uing teh disesakeun keur maneh tak kitu Paingan atuh ari kitu mah. Mun taun mah duh. Mang teh euy, bakal dikokos ya. Kapok mang mah euy. Dibere dahareun deui ku ilaing lah. Sakomo atuh ari keur deleuweung mah. Dangrana keur ilaing mah nyengel euy. Ceuk Mang Adul, nu harita teh ngarasa baluas, usak geus ngarandapan kajadian samodel kitu. Hidah kitu euy. Tete lah tuh, eta tempat teh dipercaya gun manusia nu sasar lampahna. Pikeun hiji pamuntangan dina kahayang. Boh kasugihan atawa kadugalan dina ajian gelewet mun ceuk paribasana mah. Meureun da ayeuna mah jamana atuh. Saware aya geuning anu dek ngalakukeun pambarontakan ka company ngan da. Lain kitu oge atuh carana. Tah eta nu kamari ku ilaing ngaduaan di dalahar teh. Tetela euy geus asa dipiboga jigana mah ku eta dedemi teh. Sabab jalma nu sok menta-menta teh sasatna manyerenkeun sakura anu aya dina susuguh teh dibikeun ka makhluk. Makhluk nu dipenta-penta ku manehna kan ku sabab ku ilaing di dahar da susuguhna atuh keur bae dengan ambekeun. Asa kagedrug meureun ku ilaing ngaduaan. Aduh, kumaha atuh yang? Moal naon kitu ya teh? Ceuk Mang Adul harita tumanya jiga nu reuwas. Alah, aneh mah kolot-kolot menikah borangan bae atuh. Bisi kumaha onam oge lah, paling ditahlilkeun ku Mang Ustad. Genah uing ge teh dek moro pincuk Ke maneh ku uing dikiriman doa lah tong hariwang. Ceuk si Onyel harita katingali manehanana mah teu kirim-kirim kalah ngabanyolan ka Mang Adul. Tong kitu jang euy. Rada barabe sia urusan jeung nu lemes malah. Mang Kuwu ge moal nulungan, punggawa kerajaan moal bisa mantuan. Cicing, tong heureuy lah perkara nu kitu mah paur euy. Sieun katulah dewek mah. Borangan maneh mah kolot-kolot. Sakira aya deui jurig EPSMR babari kasinggung gitu mah Itu tan we tetela ning keok. Tah itu deuleu balukanna. Karena segala rupa mun heureuy teu make lilingeran teh jalu tong boro kepada manusia. Ningan nu kitu ge aya amekeunana euy. Ngan ari dibika hariwang teuing mah ulah yang Ceuk Eyang Nurajati bari neuteup ka Mang Adul. Sabab jurig nu sakti durwiksa sakumaha gagah jeung rasa moal bisa ngarumpak takdir nu bakal tumiba ka manusia. Hidup dong sieun kudu karitu ngan poma atuh deui hetong wani-wani. Maksana kumaha teh ya? Tong sieun tapi tong wani-wani teh. Ceuk Mang Adul nanya hayang dibejer beaskeun. Alah, nah sia mah aing Tapi baik ketang, memangnya karasanya. Maneh ge jadi belegug sia ngobrol jeung aki-aki mah. Loba deui tatanya, tah asaan uing ge kitu ngobrol jeung aki-aki mah. Loba nu matak jangar sia kana hulu teh Maksudna dong sieun teh kade. Ulah nepikeun ka hidup sieun teu make ilmu. Sasatna lamun hidup sieun nepikeun ka nyang cayakeun kana rahmat pitulung kalayan panang tayung anu agung. Atuh teteh lah
hidup teh bisi ti gurawil kana sirik nu teu karasa tangtuna kon kitu deui mun wani-wani sasatna jumago adigung adiguna buraung polontong jeung sombong jeung sagala rupa deui eta teh lah atuh hidup teh geus katepaan ku sifat jurig tuluy ayeuna hidup teh nangtang jurig lamun jurig diadu jeung jurig geus tangtu nu eleh jeung nu meunang ge pan jurig jene muhun yang ngartos ya ceuk Mang Adul ari katingali manehanana teh unggut-unggutan maneh mah baku euy mun geus subat-sabat nyiniran uing teh yang ceuk si Onyel katingali si Onyel mah harita pasamona teh jamedud di Ayang Nurjati ngaka siniran gitu lain teh jalo ya atuh pancan nabi tong wani-wani jeung nyabit-nyabit sifat jurig sagala ningan naon bieu teh. Nah, rumah sianya ilaing adigung adiguna sombong jeung sajabana jalu. Ari perkara eta nama teh rumasa euy. Sabab uing teh maksudna mah banyol da. Ngan jurigna we belikan. Nih kitu-kitu wae gamek. Nong torogan aing mah jurig teh. Keur mah hideung, pegek, bolotot, goreng patut. Coba ti kitu teh belikan deui. Kawopan di heureyan teh paingan atuh nya goreng patut malah anu maturan jurig teh tah. Cakaka atuh Mang Adul jeung Eyang Nurjati teh ngarah ka ieu seuri. Jeung seurikeun cacaritaan si Onyel nu ngesek-ngesekeun sakadang buta nu kaimpikeunana. Nu majarkeun teh sakadang buta teh cenah teu kaopan. Pira ge di heureyan bet asup kana hate sok komo belik bari ama. Ieu we jalu. Ayeuna mah lah lain wanjina keur hidup narima obrolan. Kewe atuh dagoan heula mangsa hidup geus sawawa, kege bakal rahar ti aduh ilaing. Iraha atuh sakirana uing dek sawawa teh yang nah lila keneh gitu atau bangke rada burit ceuk si Onyel ari katumanya ka Eyang Nurjati ari ceuk beja mah 40 tahun cenah nya sawawa teh euy ceuk Mang Adul harita Maira lila keneh ning euy aing mah jeung kudu 40 tahun sagala tuh. Ceuk beja mah emang gitu euy sawawa teh cenah diukur ku taun tapi ari nu dipimaksud go Eyang mah sawawa teh lain ku taun tapi ku tau ku nyaho ku pangartina ku wawasanana lain ku tauna ceuk Eyang Nurjati bari regot manehanana teh nginum deui kopina. Atuh harita dua urang nu ngadengekeun caritaan Eyang Nurjati teh kompak bae gasik naranya naon pihareuteunana. Maksudna kumaha eta yang satengah hati ya kalaya jelaskeun yang. Sumuhun Eyang dupi pihartosinana kumaha teh teh. Ari sawawa teh nuku Eyang dipimaksud mah nyaeta sawawa dina harti sawawasanana. Nu syaratna teh hiji kamampuan dina cara mikirna nu taratib dina ngolah pangalaman atawa kanyahona nu teu ingkar tina kayakinan jeung teu pagedrug jeung kareteg ati nu dumasyargana kabersihan rasa. Dala ayeuna atuh cenah misalkeun yeuh Eyang anu umur geus hampir 80 tahun ge ari kira-kira na masih gene bubudakeun mah teu bisa mawa ka kolotan atuh can payus Eyang teh disebut sawawa
nya boboloneun leuheung boboloneun dalam budak ngora. Ieu atuh ngeusak ieu kolotna boboloneun da teu pantes meureun. Atuh pon kitu deui. Sok sanajan budak teh umurna welasan, ari pepak elmuna, tartib mikirna, bisa ngagunakeun rasa jeung perasaanana, bisa oge atuh ngalakonanana, tangtu sawawa teh geus ngajiri mendina dirin. Eyang, nah naon sababna bet kudu sawawa ya? Cek si Onyel, nanya deui atuh harita teh si Onyel bari darianaker. Nya atuh sawawa mah pentingnya. Beja nama dina ngilmu mah kudu sawawa. Sabab lamun teu sawawa bakal gelo cenah Nyel. Cek Mang Adul, harita Mang jawabkeun pananya si Onyel. Nah bener eta teh Eyang jawaban si Mang Adul teh. Eta mah aya bener, aya henteu. Ngan ari perkara sawawa dina dasar ngalap ilmu mah adekna mah gitu euy. Lamun ucan sawawa mah tingkatan ilmu nu kudu ditarimana ge atuh aya bantingkatanana. Mun urang ge pan sakola ayeuna barudak leutik mah sakola rakyat heula. Kan luhureunana tepikeun ka manggul tas geuning. Fakultas Eyang, jenis manggul tas. Dah kitu we pokona mah lah jalu. Jadi aya tingkatan-tingkatan. Atuh perkara ari gelo nu haretina gering pikiran mah euy. Dalah teu ngabahas ilmu jero ge. Teu saeutik jalma teh tah nu garelona aku kalimpudan pikiran-mikiran hutang, mikiran gahayang, mikiran segala rupa. Jadi gelo teh teu sakura jalma anu gering pikiranana alatan ku ngalap ilmu teu bisa kitu. Jeung deui ulah boga rasa anu ngalap ilmu jero hungkul nu bakal aya naon ngaranna teh ngaran kasempatan keur ieu teh naon ya eta pokona mah lamun urang ngalap ilmu jero wah eta mah cenah kade bisi gelo ulah boga rasa kitu hungkul euy. Sabab sakabeh ilmu sakumaha dicek Eyang dimimiti hade nama didasaran ku sawawa. Sabab ilmu naon-naon oge ari teu sawawa mah bakal aya balukarna lamun ceuk ajarna mah gelo teh. Tuh ku ilaing hayang bukti mah. Mana Eyang buktina euy? Cikan Eyang tiasa dibuktoskeun. Atuh dari dibuktikeun di bawah mah tuh kuriapi omongeunana ieu mah urang bahas ku dongeng jalu. Tuh tingali ku ilaing pajabat-pajabat ayeuna nu keur tarupon jeung babaladan deui ka kompeni-kompeni anu ngajajah bangsa urang. Alatan manehna hayang boga kalungguhan. Tuluy manehna teu raket jeung panjajah-panjajah. Mana eta si jalma teh dibere atuh naon jabatan atuh kawijaksanaanana teh eueuh euy dina nyieun aturan jeung kawijakanana teh teu saeutik anu matak nyangsarakeun jeung ngarugikeun ka rakyat. Tah eta teh gelo keneh deuleu. Sabab naon pikiranana gering teu bisa mikirkeun sawawa teh sawawasan sarasa. Pan eta mah sanes ngilmu Eyang. Tah moal mungkin jelema bisa jadi pamimpin hayang jadi pajabat lamun teu boga ilmu. Eta ilmu lamun satadina dicangkingeunna ku kaayaan sawawa mah manehna jadi pamimpin tangtu tartib dina hirupna. Sabab lakuna teh dumasarkan pamikir jeung ngolah rasa. Kitu Eyang. Tuluy kumaha deui Eyang euy? Ceuk si Onyel,
Arita tu si Onyel teh nanya bangun hayang dituluykeun carita ti Eyang Nurjati teh. Tah nu kitu teh tadi gelo cenah sabab teh sawawa keneh sadasarna. Aya oge ayeuna teh nu gelo alatan mikiran hiji perkara tepi ka teu eling kana dirina. Atuh teh mah laku lampahna teh heueuh ngacapru sok ludeungan anu kitu mah ngobrol sorangan init-initan sorangan. Kadang poho atuh make kameja teh cenah da pidaluleung da eta mah eta rada leuheung ubaraneun dokter aya da bagianana rumah sakit kejiwaan bisa cager deui nu kitu mah ngan lamun ditimbang-timbang mah mun ditimbang-timbang nu gelo kitu mah keuna aya rumah sakitna jeung teu pati ngabahayakeun teuing ka manusia nu sejen. Ieu nu bahaya mah nu tadi nu boga ilmu tapi teu sawawa gelona lah teu sawawa nampa ilmuna jadi gelo dah nyilakakeun batur atuh dina kageloanana teh ku cara ilmuna dipake korupsi dipake nipu dipake ngulinkeun aturan hukum dipake nyingsieunan rahayat leutik jeung sajabana. Tah lamun gelo alatan ilmu mah eueuh rumah sakitna gelo alatan nampak kakawayaan kadudukan naon jeung sagala rupa dianyurkeun ku Eyang mah kudu sawawa sabab kageloan dina tapakna masing-masing dina relna masing-masing ngabalukarkeun ka teu saimbanganana alam bakal ngaganggu ngahuru ngabiru kana hak jeung kewajibanana sorangan hakna mah nu batur kewajibanana nu sorangan teu dilaksanakeun. Tuh gampang Eyang anu gelo ku jabatan anu gelo ku kawasaan jeung nu gelo ku ilmu mah bikeun ka punggawa-punggawa atuh cenah diasupkeun ka obag Eyang. Ya gelo eta mah memang kulantaran eueuh rumah sakitna paling atuh ngubaranana teh digebruskeun ka obag bener eta jeung manehnya ngan deui da ari obag mah sabenerna mah mata cager kangaranan gelo sajeroning kawarasan dea atuh darada hese jeung deui di obag mah pan lain diubaran tapi ditahan dicaram atawa diberung lakuna supaya teu mangprung loba teuing ngarugikeun batur. Tah jadi cinekna ngeunaan ilmu nu matak gelo teh lain perkara ilmu jero wae tapi sagala rupa ilmu ge bisa matak gelo lamun urang teu sawawa dina nampana. Sagala rupa ilmu wajib ditampa ku kaayaan hidup geus sawawa ngan ari nu cindekna pisan lamun ilmu jero kudu ditampa ku kaayaan sawawa teh sabab muncan sawawa mah ingis atuh hidup teh bisi nyencang tina kaimanan bisi tijungkir kana gasirikat malah tong kitu nyampurkeun hak jeung batil bae ge engkena teh pan kalintang bahaya atuh eta teh teu meunang bisa njalu jadi degesna mah kudu heula sawawa hidup duaan teh Kitu geuning Eyang nyaho atuh ari kitu mah disarudi teuing uing gelo jiga pajabat-pajabat nu jadi cecempeh company mah yang sarakeun rahayat deuleu atawa gelo ngomong sorangan nih amit-amit sok komo atuh gelo nu hese diubaranna mah amit-amit teuing Mang Adul ge tah hese ningan diubaranana Eyang. Wis naon itu deh mamawa kuring cek Mang Adul manehanana ngarenya greuwas langsung nemalan ka si Onyel. Mang mah teu burung nyel amit-amit teuing sia ngomong teh.
Saha nu nyebutkeun maneh gelo coba. Uing mah nyebutkeun Mang Adul ge hese ningan di ubaranana. Naon atuh maksudna sok hese di ubarana teh pan bieu lain keur ngomongkeun gelo deh. Eta cokor maneh uing mah. Katingali eta geuning roromeheun deuleuh. Tuh tingali. Mun di tajuk oge alah sia mani kagandeng beberebetan atuh sorating kakait eta kana Alketip euy. Eta teh alah sia ngagandengan batur. Tah eta teh ngaranna teh euy roromeheun teh perpecahan dalam suku. Ilaing mamang euy teu akur-akur eta cokor teh. Ceuk si Onyil manehna geh gaya seuri. Jang euy bener tah cenah ceuk si Onyil. Bener Jang euy leres eyang deui ari ieu mah ku mang teh geus diubaran nyel euy ku kuyup apu digeusruk dina batu alah tapi waleh euy teu akur-akur yeuh. Mang Adul ge jadi milu ngeh ka ieu seuri pon kitu deui eyang Nurajati manehna ge milu gah gay jeung seurikeun. Kujongjona obrolan atuh teu karasa harita teh wanci geus meletek panon poe ti belah wetan teh kiwari katembong caangna. Duh teu karasa ningan wanci teh ngan sajorelat ku Gusti mah dibere ku ayat anu tidak tertulis ngabejaan yen wanci teh ngan sajorelat digambarkeunana ku endahna balebat nu datangan sakolebat teu bisa atuh urang nyaram hayang diperpanjang deuleu. Ceuk eyang Nurajati bari cengkat tina diukna. Dol ilaing ge beres ngarit poma ulah poho ka dieu nya. Ceuk eyang Nurajati papadon ka Mang Adul. Mangga eyang mangga. Sabadana ngarit bade langsung bae atuh nyimpang ka dieu moal ditunda heula ka bumi supados teu uah-uih. Atuh ari kitu mah syukur euy. Sok aduh bisi dek mah gawe ilaing ulah kajongjonan teuing euy. Mun eyang atuh seja pamit ieu teh. Sor geus kitu mah leungeun katuhu Mang Adul teh nyolongkrok. Tuluy ditampa ku leungeun katuhuna eyang Nurajati. Sora deui leungeun katuhu Mang Adul teh nyodor ka si Onyil. Gep ku si Onyil ditampa ku leungeun katuhuna tuluy diantelkeun kana tarangna. Geus kitu mah Mang Adul teh indit pamit. Dina mangsa eyang Nurajati harita jol ngajingjing pacu dek ka kebon maksudna mah. Si Onyil atuh tumanya ka eyang Nurajati. Eyang, uing milu ka kebon. Bae teh euy, uing teh dek ngalagaang euy. Hayu wae atuh nam gainya. Ceuk eyang Nurajati harita bari waktosna seep. Nya waktosna seep perwargi. Jaga tuh urang dugi ka dieu heula ya dongeng si Onyil teh nya. Si Onyil episode 11. Insyaallah sanes waktos urang teraskeun deui. Hatur nuhun ka wargi-wargi anu parantos ngadangukeun dugikeun ka rengse. Oge hatur nuhun wargi-wargi anu parantos ngasubscribe, nge-like, nge-komen sareng nge-share. Sakitu bae nu tiasa kasanggakeun pribados nada dihapunten tina samudaya kaluputan kalepatan. Pilih aya langkung saur bahe care kacaletot basa sareng sagala rupina. Pribados nada dihapunten nya. Oge sagedengeun teh eta pribados teh nada dihapunten tina kakirangan sareng katetiasaan pribados dina mangdongengkeun. Mugia wargi-wargi kersa ngamalum. Sakitu bae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.